Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Sumpena harita ngaroncatkeun daya panarajangna dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan anu sapinuhna. Tapi kakuatan anu nyanding ka dirina mah rupa kakuatan tuah kasakten Mustika Rante Begu memang hebat. Jirim sumpena bedogna bakal mampu nembus kulit lawan teh tetela teu jadi kanyataan. Guntara masih kene tetep nakis datang na panarajang lawan ku sapasang leungeuna. Hiuk hirap degas, hiuk hirap degas. Geseh waktu sababra detik sanggeusna nakis sabetan jeung sameran bedog lawan harita Guntara ngalakukeun panarajang balasan. Mangrupa runtuyan panarajang sapasang leungeuna nu ngagempur kana dada lawan. Disusul ku tajongan suku katuhuna Guntara anu najong kana iga burung lawana ngacadikeun sumpena badana ngacengkang oleh abga tukang. Hiuk cebrur, das! Sumpena ngakeronahan ka nyeri. Badana ngajengkang oleab ka tukang. Cungkang, kerebut! Sumpena rubuh ngabebengkang maring lemah, dina kayaan terus teinget di bumi alam. Curelat, curung! Guntara cirim na ngacurelat satrusna mancuh dina tangtunganana diharepeun laras anting jeng Dewi Angrum. Akang menang tugas ti anu jadi guru nyata Ki Hambaraka. Anu ayeuna dipadumukanana keur ngayakinkeun ilmu anu hebat. Mangrupa ilmu anu bakal mampu ngungkulan acin pangartina Sidawi. Tugas akang nyata kudu ngajakeun laras jeung Dewi pikeun maturan sakaligus ngawulaan Ki Hambaraka. Laras anting jeung Dewi Angrum tacan aya nu bisa nyarita. Masih kene ngarasa kaget jeung bingung dina nangtukeun sikap jeung jawaban ka Guntara. Ningali laras anting jeung Dewi Angrum tacan aya anu ngajawab, harita Guntara terus nyarita deui. Laras, Dewi, ulah coba-coba nolak kana pangajak akang. Ki Hambaraka geus amanat ka akang. Mun laras jeung Dewi nolak atawa ngabangkang, mangka laras jeung Dewi bakal ngarasakeun akibatna. Bakal dicacadan beungeut bakal rusak. Awake bakal cacat. Anu mata geus teu kudu loba dicarita. Hayu init eunah keneh jeung akang. Ditungguan ku Ki Hambaraka di padumukanana. Sikap jeung caritaan Guntara kawilang tanes. Dewi Angrum sok sanajan boga kemampuan ilmu silat tapi maehna geus bisa ngukur diri. Tahapan ajen pangartina moal aya hartina mun dipake pikeun ngayunan Guntara. Antukna laras anting jeung Dewi Angrum geus taya dipilihan. Ancaman Guntara anu meunang parentah ti Ki Hambaraka tangtu we lain ancaman kosong. Tapi ancaman anu bakal jadi kenyataan. Mun tepikeun ka manehna duaan, nolak atawa ngabangkang karena kahayangna Ki Hambaraka. Akhirna mah laras anting jeung Dewi Angrum teu bisa nolak. Sanggeusna nyelang asup heula ka jero imah, mawa buntelan baju anu dibarengan ku sababaraha kotak perhiasan emas. Tiluanana geus teu mikirkeun harita wanci peuting. Terus arindit tinggalkeun eta patempatan. Caturkeun peuting harita di guha baureksa. Mainah anu bari diuk dina batu digigireun. Batu anu nemprak anu diamparan ku jarami garing tempat sarena ayu manganti.
Harita maina si Maparaji perhatianana musir kana lebah beuteung na ayu manganti anu bureuyeung. Kituna teh maina bari ngomong dina jero bah ayeuna jero hatena. Dadah teuing ayu manganti. Tepikeun ka kieu nalalakon jabang bayi anu dikandung ku hidap. Si Dewa Nista yang si Kandaru memang bariadab. Geus teu boga rasa kamanusiaan si wawulak jantan teta. Tapi kan kangga guna keramuan pikeun mah bangsa si Utun anu dikandung si nama dalahir dina peuting ieu. Kaayaan ayo manganti geus siga anu teu paruguh kitu geuningan. Disebutkeun sare panuna beunta. Tapi bangun anu henteu malire kana kayaan diri aing anu aya di gigireunana geuningan. Mainah jadi anehan. Sabab ayu manganti ari panon mah beunta tapi siga anu melong kosong jauh paneuneungan. Malah bangun anu henteu malire ka mainah anu keur merhatikeun kana kayaan ayu manganti. Ngageter hati mainah waktu ningali beuting ayu manganti anu bureuyeung teh. Siga anu gerak. Jabang bayi anu aya di jero kandungan bangun anu keur motah. Ayu manganti pulih kasadaranana. Ngareret ka mainah bae terus nyarita sorana dumareuda. Iya. Ku sialan beuteung abdi mak. Si Utun siga anu mota. Siga anu barontak ge si Utun teh mak. Tulungan abdi atuh mak, tulungan. Mangga ieu kayaan teh pangaruh tina ramuan anu diinum ku abdi mak. Rek lahir ayeuna kitu ieu jabang bayi teh mak. Tenang, tenang heula Nyimas, tenang, tenang, tenang. Ulah wakak gempur teu puguh Nyimas. Tapi balang siang. Nya pangaruh tina ramuan anu matak jabang bayi jadi motah teh. Siga nama Nyimas. Cikan ku umah urang rapa heula yeuh. Motah kumaha eta si Utun teh cing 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 cing. Dampa leungeun katuhu mainah diantelkeun kana beuteungna ayu manganti. Tapi karek diantel mainah langsung narik leungeun katuhuna sabab dampal leungeun katuhuna anu antal kana beuteung ngarasakeun ayeuna geteran anu ngandung hawa panas. Ngajadikeun dampal leungeun mainah murunyud teu beda ti anu kasetrum we mun dina alam kiwari mah. Aduh. Halah. Kumaha atuh ieu teh Nyimas? Bingung rampana oge mak teh. Aya geteran hawa panas geudingan tina kadungan teh Nyimas. Masih kene seperti kamari ieu ari sugan emak mah tos aya parobahan ayeuna mah. Ari teh dirampa bieu ku emak geuningan masih kene tacan robah geuningan Nyimas. Mainah jadi bingungeun. Panasaran harita nyobaan sakai deui dirampa ku leungeun katuhuna. Dianteulkeun kana beuteungna ayu manganti. Tapi karasa deui geteran anu ngandung hawa panas. Ngurunyud deui dampal leungeun ka tumaina. Sedengkeun ayu manganti harita nyarita deui ka maina. Duh. Kumaha atuh ieu teh, Mak? Rek lahir ayeuna kitu ieu si Utun teh, Mak. Tapi emak bet kala kabingung kitu geuningan. Aya geteran aneh anu ngandung hawa panas kumaha maksud mate mah. Abdi mah teh ngarasa kena naon. Anu karasa ku abdi mah jabang mayit teh motah mah. Ih, abdi Nyimas mah ge masih keneh bingung ieu teh Nyimas. Ih, aing malu kanan duh. Nyare kumaha malagianana ari saperti kieu kaayana mah Nyimas. Saila mah jadi paraji. Kakara ayeuna ngalaman kajadian anu aneh saperti kieu mah. Mah kudu ngabejaan ka Daru jeung si Dewa Nista ieu mah Nyimas. Duh, ke antosan heula Nyimas nya.
Ma'inah harita terus meluka luar di jero kamar batu. Ningali Ma'inah keluar sarta nyamperkeun kanu keur ngariung kan daru langsung harita tumanya. Kumaha geus kalahirkeun, Ma? Teu kadenge sora orok seuri keringan, Ma. Geus kaluar acan jabang bayina teh, Ma. Lalaki awewe eta orok teh, Ma. Acan medal den daru. Pogoh mah teh nuju bingung ya teh bade kumaha marajian anak dadame dirampak patuangan anakku dampak leungeun ka tuhu mah teh bet aya geteran anu aneh sareng panas karasana teh den ngurunyud asa ngarepeng leungeun mah oge janten bade kumaha marajian anak den daru mah ge bingung ya teh kan daru kerung ngareret ka si Dewanista anu jadi guruna terus nyarita duh kumabat masih kena kia geningan Ki Guru. Padahal ku daru oge pan kungsi dicaritakeun ka Ki Guru. Ngeunaan kanehan anu ngalapis anggota badana ieu manganti Ki. Terus ku Ki Guru harita ngagunakeun kakuatan jarak jauh. Geus kitu dicobaan dirampa. Leungit tah kakuatan geteran anu aneh dina anggota badana ieu manganti. Tapi ayeuna beut aya deui geningan. Sakumaha anu bieu dicaritakeun ku si Maparaji ku Mamina? Si Dewanista ngahuleung sakeudeung si anu keur mikir. Telila terus nyarita. Ini mah. Hayu ulang tingali dae. Jadi penasaran. Mangganjang bisa sabeudeung kieu. Ngaulah jadi penasaran dae. Jelas kudu. Kudu Ti Guru ieu mah anu ngungkulanana Ki. Kakuatan getaran aneh anu ngandung hawa panas sakumaha dicaritakeun ku si Ma'inah tadi. Mun eta kakuatan getaran anu aneh teh ya, Ki, kudu dilingitkeun heula Ki. Rek kumaha si Ma'inah bisa marajianana Ki mun kayaan si Emang nanti teh masih kene seperti kitu Ki. Bareng teu kirang kayang. Sumuhun leres kitu den daru. Dasanaos aya dorongan tina pangaruh ramuan kasih jabang bayi. Namung tetep we kedah dibantuku Paraji. Janten dina masalah nu aya hubunganana sareng kakuatan anu aneh dina patuangan ayu manganti eta mah kedah pangersa. Muhal tiasa kusasaha rupina mah. Numadak ayeuna ulang tinggal di uka ula. Bakal diunggulan heula. Ngejalan ngakuatnya lu ayak tina penting nahi ayu. Jadi maleh nuaan tenang lah. Nyuk-nyuk bingung sanggara rupanya da'u. Tanda lu ngaret kama inah betus nyarita deui. Hayu melu asup ka jodoh imah. Ka jodoh imah. Ka jodoh imah. Urang saksian kumaha tindakan anu bakal dilakukan ku Guru Kuring, Mak. Pikeun ngalengitkeun kakuatan getaran aneh anu ngandung hawa panas teh. Hayu, Mak. Oh, janten emak oge ayeuna teh ngiring deui kalabat gitu den daru. Nya milu ari mae. Atuh sanu marajanana. Jadi engke di mana eta kakuatan getaran aneh geus leungit, Mak. Tugas emak anu marajianana sangka sejabang bayi bisa lahir, dah jadi katang tuan, eta orok anu dikandung teh kudu bisa lahir dina peuting ieu, mah. Sumuhun mah nggak ari emak mah. Tadi geus sanes teu bade ngabantos kitu aden. Namun sakumaha anu di unggul di uningakeun. Tadi dua kali ngarampa patuanganana. Dua kali ngalaman kayaan anu aneh teh ya, gitu. Dugikeun ka ngarepeng leungeun ka tuhu mah teh. Sarang panas deui. Den daru panas tarasana leungeun mah teh gitu. Nu matak ayeuna, hayu mah milu nyaksian. Hayu Ki Guru ah. Kirang kayang ge kudu milu nyaksian ieu mah yeuh. Geus kitu mah harita opatanana terus arasup ka jero kamar anu dipake ku Ayu Manganti. Sanggeusna aya di jero kamar, harita merhatikeun kelebah Ayu Manganti anu masih keneh ngagoler.
Harita kirang-kayang terus nyarita. Kesakedah pangersa. Jisim abdi janten panasaran oge ieu teh. Hoyong ngabuktoskeun ieu teh naha leres eta anu kaalaman kumainah teh. Upami kawidian mah jisim abdi bade nyubian we ngarampa patuangna ayu manganti. Si Dewa Nisa ngaret kanu jadi muridna. Kandaru anu harita ngajawab. Ya sok wae tu coba lakukeun, buktikeun ku kirang kayang bisi panasaran mah ki. Sok buktikeun cenah naon? Sanu nyaho ari ku kirang kayang mah kakuatan getaran anu aneh teh terus leungit ki. Sieuneun ku anu nyieun ramuan gitu. Harita kirang kayang nyampeurkeun ngadeukeutan ka lebah ayu manganti. Saterusna lambarengan katuhu diantelkeun ka lebah beuteungna ayu manganti. Barang nempel ge langsung kirang kayang narik dileungeun katuhuna. Geteran kakuatan anu ngandung hawa panas teh ngajadikeun leungeun katuh kirang kayang nguruyud. Nguruyud sareng panas eta geteran kakuatan anu aneh teh Dendaru. Leres geuning anu dicaritakeun ku Mainah teh. Kandaru jadi panasaran sigana mah. Harita ngareret ka si Dewa Nista anu jadi guruna baitus nyarita. Kayak laki guru. Terus terang daruge jadi panasaran ieu teh ki. Gampang ki guru anu turun tangan ayeuna ku daruheula yeuh. Bakal dicobaan dina ngarampa beuteungna ayu manganti rek bari ngagunakeun kakuatan tenaga lapisan anu sapinuhna ki. Sahanu nyaho ku cara kitu eta geteran kakuatan aneh anu ngandung hawa panas teh bisa leungit ki. Nyobaan kumaneh naeuh. Nyangela nu bae ulah bangga menjanya ibnu wae. Sok ngaula diberhatikeun naeuh. Ningali Kandaru datang ngadeukeutan harita ayu manganti terus nyarita. Eh, naon anjeun make ngadeukeutan sakarupa Kandaru? Ulah coba-coba kurang ajar. Wani ngarampa beuteung kuring sakarupa anjeun Kandaru? Tenang, tenang heula ayu ah. Sok sok popolotot aiteun teh. Teu kudu ngahalangan kana karepa maksudan Akang, ayu. Teu kudu make jenggalak sakarupa deui. Akang lain rek kurang ajar, ayu, tapi Akang teh hayang ngabuktikeun dina beuting ayu teh aya kakuatan anu aneh. Geura urang rampa. Kandaru harita musirkeun kakuatan tenaga lapisan sapinuhna kana leungeun katuhuna. Sanggeusna ngarasa yakin kakuatan tenaga lapisanna musir kana leungeun katuhuna, harita dampal leungeun Kandaru diantelkeun ka lebah beuteungna ayu manganti. Barang dampal leungeun katuhu Kandaru antel. Harita katinggali leungeun katuhu Kandaru ngakreter. Keteran kakuatan aneh anu ngandung hawa panas teh harita jadi bentrok jeung kakuatan tenaga lapisan dina leungeun katuhuna Kandaru. Cabang bayi nu aya di jero kandungan teh tambah motah bangun anu ngalawan geteran kakuatan tenaga lapisan Kandaru. Anu musir dina dampal leungeun katuhuna. Kajadian saterusna ngakitkeun Kandaru sabab harita kakuatan geteran aneh anu ngandung hawa panas teh jadi leuwih rosa tibatan anu kalaman kumainah jeung kirang kayang. Harita Kandaru ngagero kaget bari ngabangkieun ka tukang. Kadorong ku geteran kakuatan alung-alung hawa panas teh. Kandaru ngagero kaget bari ngabangkieung mun ka tukang. Kandaru gancang harita mancuhkeun tangtunganna. Ngareret ka si Dewa Nista nu jadi guruna beritus nyarita. Aduh,
lengan katuh daru karasa panas ki guru aslina ki. Geteran kekuatan aneh anu ngandung hawa panas teh teteh leuwih kuat tibatan kekuatan tagalapisan daru. Padahal daru teh geus ngagunakeun kekuatan tagalapisan nu sapinuhna ki. Aduh aslina ki panas gurunyur ki gurunyur ki. Bener aduh ngarepeng kieu ki. Kudu ki guru ieu mah yeuh nu ngukuranana ki. Si Dewanista kerung. Musirkeun panetepna kana labah beuteungna ayu manganti beritus nyarita. Nih, memang ngulu ngawula ieu mah da. Bener, bener. Kudu ki guru anu ngukulanana ieu mah ki. Allah ningere pengki ka rasana ki. Kompare langsung kana leungeun oge ki, ngurunyut ki. Allah. Ieu mah kudu bisa diungkulan ieu mah ku ki guru, sabab rek kumaha bisa dibantu di paragian ki. Lamun kaayaan ayu manganti masih kene kawas kieu mah. Asihna ki ngurunyut ki. Allah. Aduh. Kayan anu bener-bener aneh ya maki. Si Dewanista harita ngalengkah ngadeukeutan kayu manganti. Ningali si Dewanista datang ngadeukeutan harita ayu manganti terus nyarita. Rek naon anjeun datang ngadeukeutan ka dieu Dewanista? Pak acar. Keutuh wae anjeun teh rek masakeun ka hayang sangka jabang bayi anu dikandung ku kuring teh. Kudu medal lahir ayeuna. Bener-bener piadab. Berarti setan andewa Andika Dewanista. Si Dewanista sorot panonas jadi semua anu hurung nutup seket ka ayu manganti. Harita ayu manganti ngabalieur mangsa bantrok di depan panona jadi karasa perih. Si Dewanista nyarita sorana ngageterkeun hatena ayu manganti. Nyempe maneh yang ngomong wae ayu manganti. Dalah uma oge nyambang bayi unuk lahir dilak meniknya. Malih unuk lalima talak kanyataan. Ulang ajar malih. Ayu manganti geus teu bisa nyarita. Bibirna jadi asa dikonci. Si Dewanista ngacungkeun deungeun katuhuna kaluhur. Geus kitu leungeun katuhuna diturunkeun saterusna dampal leungeun katuh si Dewanista diantelkeun kana beuteungna ayu manganti. Leungeun katuh si Dewanista anu ngandung kakuatan tanaga lapisan. Harita bantrok yang geteran kakuatan aneh anu ngandung hawa panas. Si Dewanista ngangkat leungeun katuhuna beutus nyarita. Meloncat ngalawan cah jambang bayi. Ngalak tak kuat dan kaulak. Jambang bayi mau gak ngangguat dan alu hebat oge. Jadi maksud ki guru mah jambang bayi dina kandungan ieu manganti teh boga kakuatan anu mampu ngimbangan kakuatan anu digunakeun ku ki guru kitu ki. Nah boga kakuatan ti mana eta orok masih keneh di jero kandungan masih non teh masih dikandung ku indungna masih make jeung boga kakuatan sakarupa ki. Ni ani manehna. Mun kaulah nguluk di nyomaan sagali. Nepikeun ka tilu kali ieu mah. Dijelaskeun ku si Dewanista manehna rek nyobaan nepikeun ka tilu kali ngagunakeun kakuatan elmu na pikeun ngungkulan geteran kakuatan aneh anu ngandung hawa panas. Mun teu mah nepikeun ka tilu kali masih keneh tetep gagal. Si Dewanista bakal ngalakukeun tindakan anu khusus. Kan daru ngahuleng sakeudeung telila terus nyarita deui. Daru jadi boga pikiran kasirawing gitu anu jadi akina ieu si jabang bayi ki. Anu aya di jero kandungan si Ayu teh moal kitu sirawing. Anu geus mere kakuatan kaeta jabang bayi teh ki guru. Ngaulat jan bisa masikeun da.
ayeuna mah ulang ngaulah teknik nyoban deui anu kalua galina. Oh, si Dewa Nista penasaran sigana mah. Harita pikeun anu kadua kalina ngagunakeun kakuatan elmuna, pikeun ngungkulan geteran kakuatan anu ngaluarkeun hawa panas. Jampaleungeun katuhuna dianteulkeun deui kana beuteungna ayu manganti. Ngageleter deui leungeun katuhuna si Dewa Nista. Si Dewa Nista ngangkat di leungeun katuhuna. Terus ngareret ka Kandaru baritus nyarita. Aduh. Meneh nya ngalawan dah. Kuat keneh ngimangan kakuatan talagala pisan kaula. Enta si Jabang Bayi teh bunga kakuatan alu hebat dan waduh. Nyaan bana oge katinya. Geteran kakuatan anu ngandung hawa panas anu merengan ka si Jabang Bayi teh mun kitu manyaki. Alah, kumaha tuh kieu ngakalana ki? Kali tinggal sakali deui kasempetan ye. Piraku we anu katilu kalina mah teu bisa diungkulan eta kakuatan teh, bener teu kirang hayang? Sumuhun kedah tiasa diungkulan eta mah, pangaresa. Margi bade kumaha tiasa meda lahir eta si Jabang Bayi. Upami teu acan tiasa kaungkulan geteran kakuatan aneh anu aya dina patuangana ayu manganti mah. Maina anu ngabandungan kana lumbang suna eta kajadian harita ngomong dina jero hatena. Mudah-mudahan we geteran kakuatan aneh anu ngalung hawa panas teh tenepikeun ka bisa diungkulan ku si Dewa Nista. Sabah mun pikeun ka bisa diungkulan masih Jabang Bayi nu digandung teh pasina oge bakal meda lahir. Sasat lahirna oge dipaksa. Lantaran ku pangaruh ramuan anu geus diinum ku ayu manganti. Dina keur kahayaan saperti kieu teh kuluna mah datang si Rawing pikeun nulungan. Bet asa piraku incuna rek diantepkeun dijadikeun korban ku si Dewa Nista. Ayo manganti bakal hancur hatena. Mun nepikeun kakarep hayangna si Dewa Nista laksana teh. Kaayaan ayo manganti ge harita sarua hatena barontak. Tumikeun mun Jabang Bayi anu dikandungna kudu dilahirkeun dina kaayaan kapaksa lantaran pangaruh ramuan anu geus diinum. Harita ayu manganti sasambat ka si Rawing anu diharepkeun aya datang pikeun nulungan dirina bebas tina cengkramana si Dewa Nista. Duh, Ama Rawing. Tulungan abdi atuh Ama. Piraku ye incu Ama anu dikandung ku abdi dina peuting ieu dipaksa sina lahir. Anu saterusna bakal dijadikeun korban ku si Dewa Nista, Ama. Engga tulungan abdi, Ama Rawi. Gusti anu aku. Abdi nadapi tulung. Meskipun anak Jabang Bayi nu aya di kandungan abdi teh. Ulah dugikeun kalahir dina kaayaan nu kapaksa. Kandugikeun geteran batin abdi ka Ama Rawing Gusti. Tulungan abdi. Ayu manganti sanajan dina kaayaan geus meh penggas harepan. Sabab ningali si Dewa Nista nu keur upaya ngagunakeun kakuatan elmuna pikeun ngungkulan geteran kakuatan aneh anu ngandung kakuatan hawa panas anu marengan kana motahna Jabang Bayi. Tapi ayu manganti masih keneh miharep datang napi tulung ti si Rawing. Sedengkeun si Rawing anu keur disambatna harita lantaran kepentingan di jalan
di lebah tempat anu sepi jauh ka pilemuran, kapaksa kudu meuting di alam bebas. Harita bari sidiang sineudurukan Sirawing jeung Manggali keur galuntreng keneh tacan tunuheun sigana mah. Ahai, panjadikeun masih keneh hayang seuri eta lah. Jadi apa itu yang seri karerehnakeun gitu Manggali mah Jang Lawing? Ahai. Ya, teringat lagi ka Saudari Usrip yang mengeceng leungeun ka tuhunnya si Tuan Padebur, kalakah kena kana sirahna teh makanna teh. Hai. Menjadikan bagus. Oke, kita si Tuan akhirnya menang kalak baeud. Hai. Ya geus kitu kuluna we sigana mah Manggali. Apanan masing-masing jalma teh boga hawa, anu teh boga garis atawa takdir masing-masing. Ngeunaan urusan pati mah geus nonton geus boga takdir masing-masing. Anu penting dusun Panembung geus bebas tina pangaruh jeung kakawasana si Tuan Padebur Manggali. Memang betul juga Jang Lawing, betul. Hanya saja yang menjadikan masih kena penasaran ke Manggali mah orang seperti si Kiroban dan Mbah Bayan Seketi. Seharusnya mah jangan diberi ampun Jang Lawing. Ngapain? Kalau meninggang di Manggali mah, tidak akan diberi ampun orang seperti itu mah Jang Lawing. Ya ulah mah teu kudu hayang binasa ka sasama Manggali. Apanya di sana jangan jadi binasa ke urang oge. Engke geus dina waktu nama maranehna oge bakal panggih jeung poe anu panungtungan. Anu matak terus ini oge. Apalagi masih hayang keneh nyorang di kahirupan Manggali. Ya kalau digelekin kasih tuma ya menjadikan suatu hal yang tidak dapat dibantah sih Jang Lawing. Ngena anji mas ayu banganti nih Jang Lawing ya. Urang isukan rek maruh kamana ya. Nyada harus membukaan tujuan pasti atuh. Narte. Aduh bugu we kudu boga tujuan Manggali. Apanan anu mata kurang lumampah ge keur nedang ngararatan ieu manganti kitu Manggali. Engke oge ari geus waktuna cepung mah tangtu bakal papanggih Manggali. Ada-ada saja Jang Lawing mah. Ya sudah tentu atuh kalau sudah cepung mah pasti papanggih. Tapi untuk menjadikan bisa papang itu kan harus puguh dulu Jang Lawing. Kemana kita akan menggoloyoh menjugjugnya gitu. Jangan jugjug damah ke tempat yang bakal dituju aduh Manggali. Geus ah teu kudu bapa mikiran naon-naon Manggali mah. Kali tinggal tuturkeun we kamana awi ngaringkah Manggali. Mun ka kidul tuturkeun ka kidul, mun ka wetan tuturkeun ka wetan. Jadi ngeunaan hal eta mah kali kumaha ceuk kartegna hati awing we Manggali. Ya kalau begitu mah kali kumaha Jang Lawing we kitang. Hanya saja yang menjadikan selempang Manggali mah Jang Lawing, jangan sampai terlambat menulungan itu ayu manganti gitu. Apa sebab? Sebab menurut si Topeng Mayit juga, si Dewa Nista teh urang atau orang yang membogaan kepribadian yang jahat gitu Jang Lawing. Ya, ngeunaan hal eta mah wingnya geus nyaho Manggali. Jabang bayi nu dikandung ku Ayu Manganti nyaeta incu awing teh sasat tek dijadikeun korban keur kapentingan si Dewa Nista. Tapi apanan kali cara ancang jeung kahayang si Dewa Nista eta mama. Laksana jeung teu nama apanan kali kumaha ceuk anu boga. Anu boga kumaha Jang Lawing? Iya, anu boga ya alam, jeung pangeusina. Anu nyipta waruga jagat jeung nyangking pasti papasden. Aduh.
menjadikan sudah tidak bisa lagi mengomong Mang Rima. Kalau sudah menjurus ke arah kitu mah jang rawing. Harapan Mang Rima tiada lain ingin meninggali lah. Riung mumpulung lagi keluarganya jang rawing gitu. Wah, betapa yahutnya kalau sudah riung mumpulung lagi mahnya. Lebah dinya nama apa dan harapan awingnya sarua manggali. Sarua kumodi dia aduh anu jadi akina. Dah bisi manggali geus tunduh sok boleh dina di badinya teh. Ulah jauh teuing tidurukan ngarahan eta we ngalah ulah jeris deing. Awing mah rek cicing heula di ditu tuh. Itu tuh nu aya batu gede anu ngajentul. Manggali nyelang ngaret kalebah batu gede anu ngajentul nu dituduhkeun ku Sirawing baritos nyarita. Ya mau cicing dulu di atas batu gede anu ngajentul itu tuh ya. Aduh mau melakukan apa gitu jang Rawing teh? Ya rek ngalamun we mang ah. Sugan we atuh bisa menang wewengan atau pituduh. Ngenaan kayaan umanganti jeung si Dewa Nista aya di mana gitu. Ngarah dina poe isukan teh urang kudu halu dituju gitu Mang Gadi. Ya, satuju atuh ari kitu mah jang rewing lah. Oke. Menjalikan harus apa dilaksanakan itu mah. Wewenganna harus betul-betul eces dan juga jelas gitu jang rewingnya. Hai. Sehingga besok ketika kita lumampah lagi sudah ada kepastian untuk menjujuk ke tempat yang sekarang dicicingan sama si Dera Mista dan Nyimas Ewanganti. Hai. Iya. Itu maksudnya. Sok manggali bisa disunduh masa anu teh sarigen lah. Awing rek anon teh ngadon cicing dina luhur eta batu gedenya. Ngan sakolepat jirim Sirawing nyaho-nyaho geus diuk sila di luhur batu gede teh. Manggali gogodeg bari ngagerendeng ngomong sorangan. Mencarikan ngan sakolepat eta. Sirawing sudah ada di luhur batu gede yang menjentul bari diuk sila. Alah, segera mah ada sesuatu hal yang akan dilakukan sama Sirawing eta mah. Aduh, menjadikan asap pirah kumun ayu manganti henteu nepikeun ka bisa ka pangih teh. Segala mah Sirawing akan menggunakan ilmunya untuk maksud tertentu. Tentu saja saukur manehna yang tahu apa yang akan dilakukan. Ya sudah sekarang ada bagaimana lagi? Waktunya sepe.